beras nomor hiji. Kopi nomor 2. Nanti bisa bapak tadi bagi jam dari jam 8. Apa pahit mah? Alhamdulillah ya rezeki. Sirkuit, sirkap. Ngomongin gawe nongkrong di Makol. Nah poeknya emang poek ketang banget orang. Nah jadi kieu lur ada posisi orang keur di mananya ya? Bukan mah di lemur urang we. Di Siwa. Ieu teh keur produksi teu lama bogaan pabrik sih. Ku sabab coronanya lah di imah we heula sementara. Da ieu nu kadona panjenengan embok saha. Ngajeun naon ya teh? Ngaran teh? Nah, sirkap. Heeh, jadi mun pesen langke kurang dibere we. Harga mah bisa nego lur jeung urang. Biasa harga duduluran. Ngomong-ngomong ieu keur ngagoreng naon? Bakso. Bakso. Sampingan lur. Da showroom can dibuka lur aya PPKM malum. Si Dede melohok. Kayak paling buka di showroom pas lebaran merenya tuh. Bisa nu butuh BMW tuh pot. Pot ayam. Pot nu puguh nang showroom kolbak.